yang kurang diciptakan ku Allah jadi ulah jadi pegawai baru jam 24 jam bisa wae meureun simpul mah kurang tepat meureun aya menyebutkeun sebagai karyawan zaman ieu mah Imam Kiai Baheula sok nyebut urang teh jadi bahu atawa jadi jongos berarti boga dukungan supaya mengenal laku-laku orang perilaku orang sesuai itu ya, yang status orang atau bahasa sejema sok disebut secara umum Allah disebut Al-Khaliq mun orang disebut makhluk dina hirup kurang pasti kaum boro-boro udah kanajan sekolah hati-hati kaum berpengalaman pasti apa nu kumaha nu alus nu kumaha nu goreng pasti apa ya itu patokan pertama. Tapi alus jeung goreng teh berhubungan oge jeung zaman berkaitan kemudian baju sini kuring meureun lah meureun tahun ya sekitar samanya tahun 2005 baju seperti kieu teh rata-rata di awal angin sakieu melampaui ieu mun geus salama disebutna teh baju parang di awewe ya make pakai tahanapna tapi aya aya di lalaki jeung nu anehna mata kuring lamun asap halipes awewe pakai kitu teh tahanapna make samping model pada mun aya lalaki make baju kieu ge mah katampuan teh baheula mah tapi pamun ayeuna mah simpen ge robah malom teh jadi panas zaman ayeuna mah saha-saha contoh berarti alus gorengnya berkaitan jadi zaman perlu tambah dongeng apa ya pengalaman baru berarti mulanya baru lama nu ngaramit nu tanur nu macul make samping kawan nah itu memang nyatana ini make kawaya butut terus terang kepada lebih ketika aya jelema anu make baju kakepon awewe make celana panjang disaring-saringkeun baru lama geus macam-macam komentar nanti apa sih saya panon urang teh geus disebut goreng deh nah jadi aya istilah goreng harusnya berkaitan dengan lima eta teh berkaitan dengan karakteristik makhluk urang we itu salah satunya jelemahnya aya dipandang halus maka eta teh jadi patokan halus dipandang goreng eta jadi patokan goreng eta berpengaruh hari urangnya berpengaruh urangnya saya nyebut goreng karena boga patokan ieu teh teu layak tapi aya perkara goreng tidak halus nurutkeun pendapat Allah itu ya beda kan maka lamun istilah nurutkeun ukuran Allah mah aya anu lebih populer kurang sok diucap-ucapkeun aya disebut bir atau lebih dikenal mabrur
aya oge makbul, aya makruh, aya mardud. Jadi mabrur, makbul, makruh, mardud. Pertama, penilaian Allah. Jadi bisa jadi objeknya sama, tapi pandangan beda. Lamun dipandang ku pendapat Allah bisa mabrur, bisa oke sabaliknya. Bakal beda jadi pendapat jelema. Ya. Mungkin cek Allah mabrur, kurang menggoreng. Ya teh aya dina Al-Qur'an. Asa antukrihu say'an fahuwa khairul lakum. Insyaallah Allah loba perkara anu kumaneh dikaji. Lantaran dianggap goreng cek urang mah pantas. Padahal cek Allah mah halus. Itu lain halus goreng teh lain untuk Allah ke urang. Jadi nggambarkeun sebut teh pendapat Allah jeung pendapat urang sering kali berbeda. Ya, jadi urang harus selaku atau sebagai jelema iman kudu siap menerima itu. Sebaliknya asa antu ibu saikan bahwa syarul lakum. Bahwa perkara maneh maresep lantaran dianggap halus pada cik Allah mah goreng. Jadi istilah teh lamun dirinci aya opat kurang lebihnya. Aya mabrur, aya makbul, aya makruh, aya mardud. Ieu dina bentuk penilaian lain status hukum kali. Jadi aya istilah makruh status hukum kali cuma teh mardum atau haram. Yang beda, ieu mah lain pandangan sisi hukumnya, etika. Eta heulaanan. Jadi lamun disambungkan jeung kamari, ketika urang sebagai budak bisa jadi pagawean teh aya nu mabrur, mun urang disebut jamas atawa mabrur. Bisa mabrur, bisa makbul, bisa makruh, bisa mardud. Simpulin deh alhamdulillah. Saya nerangkan deh, saking kubodohnya yang berenang. Saya terus terang lah. Maka kalau secara pribadi simpulin deh Korea terus terang lambung berarti. Di dalam ngaji terus terang simpulin deh Korea lambung. Menayam meneluhi tepat harus bisa ngomongin jadi santri nawe lah. Dawan Allah dina al-haz ayat 27. Jadi memang tidak melangkah jauhnya. Dawan Allah Allah layanallaha mual pernah bisa nepi atau hatina tercapai, mual pernah bisa nepi. Ya memang dalil anu berkaitan dengan kurbannya kebetulan ya sangat kurban dan pada iklan saja. Luhumuha dagingna waladimahuha atawa getikna. Jadi konteksnya dia nyaritakeun kurban tekstualna layana lallaha
moal pernah bisa nepi ka Allah. Memang betulnya rek dagingna rek getikna walakin tapi anu bakal tapi ka Allah mah yana luku tapi nama at-taqwa minkum nilai at-taqwa nana ngarah deueur nah bet aya nu kieu urang tos pada apa yang kurban mimiti pitan terjadi nanti zaman Habil jeung Qabil berarti sekian ribu tahun tukang terus ngabudaya kurban teh lain di agama urang hungkulnya jadi kurban teh lain di agama Islam hungkul di berbagai agama ge aya ngan bahasa teh sok disebut persembahan ya umum di urang mah atawa oke sok aya istilah pengorbanan lamun di urang mah mungkin istilah susubuh atawa sasajen ya pasti awak menang istilah susubuh jeung sasajen mah eta teh disebut teh kurban dina agama-agama sejen ya, mungkin ningali budaya-budaya kayak teh. Ketika zaman Nabi Muhammad SAW masih kena di Mekah arasuk Islam, jadi masih kena can sempurnanya Islam teh harita teh can turun surat Al-Maidah seperti sabar sekian tahun dari kita harus. Jadi di Quraisy oge geus seruan sok biasa kurban ke khususna ketika musim haji. Jadi geus aya haji teh kan warisan di zaman Nabi Ibrahim ngan syariat rubah-rubah. Jadi kurban terus berlaku di Mekah teh. Nah, maka orang-orang jalma-jalma anu Islam geus jadi iman ka Nabi, oge rek ngalaksanakeun kurban. Ya. Harita di antara sekian budaya kebiasaan kurban harita memancing sapi atau memancing domba so tidak ketikna di tandean nurut daging sebagian didikeun kanggo patung sekurang masih suku ibadahan ya songkeun bari macam-macam gitu lah ya kan pasti muasar wajib urang tuh di hari tama kembang-kembang tapi menyana geus aya biasa make macam-macam kan teuing aya kopi pahit itu romantis kapal pokona mah mun di urang mah cacempe aya baheula tina naon tina tamikal atau kami diasongkeun ka hareupeun patung masing-masing kemudian sebagian ketigna dibalurkeun kana awak patung itu ya terus sebagian nurut deui daging teh diwadahan jajarkeun hareupeun Ka'bah terus sebagian daging teh rek dipoles-poles kana Ka'bah. Nah, turun ayatnya Allah ngawahyukeun ka Kanjeng Nabi bejakeun urang mah mukmin muslim kurban teh dek maneh ngasongkeun daging sakumaha rek getihna sakumaha percuma da lain eta anu tepi ka Allah mah jadi maneh naon ngasongkeun ka Ka'bah da ditarima ku Ka'bah daging getih oge ka kakang motoran ka bau-bau buruk patung ngajar kau ke dalam hari tadi dicari tong digawe itu dan bakal nu baris ditarima ku Allah mah lain ketigna lain dagingna jeung nu seren-seren tapi anu baris ditarima ku Allah mah maneh kurban teh dasarna naon bede maneh kurban
Jelaskannya dasar mana oke simpri kumaha ieu. Mungkin bahasanya berangkat dari mana? Cukup ngerti? Hampura di sini. Tapi kuring hayang ceritakeun saja. Aya jelema zaman ayeuna bekerja di seseorang, kemudian manehana menang narima perlakuan anu menyakitkan di hubunganana. Ya, jadi hati wajib ulama aya perilaku di hubunganana. Maka si jelema tersebut keluar gawena, kemudian sakit hati, boga tekad aing kudu beunghar. Maka kan sakit hati, tamanehanana sakit hati aing kudu beunghar. Kata, maka jelema tersebut jatuh semangat. Duku hurufat nyawa ditakdirkan ku Allah pelaksana duha. Tanya, jadi manehna daek berpikir berjuang berangkat dari sakit hati. Bisa berarti tak ayeuna urang misalkan edek kurban berangkat dari mana? Tah eta anu baris diterima ku Allah, dalam arti diterima ku Allah teh masuk sampai ke hadirat Allah, kemudian ku Allah dinilai. Ya, nilai nanti numpang ayo tadi ya. Mabrur, makbul, mati. Jadi tepi ke Allah teh. Tapi di dieu mah ngagambarkeun segi plusna we, dalam arti Allah mah anu baris dijamin mabrur ketika anjeun daekna kurban teh berdasarkan takwa atau berangkat dari ketakwaan. Berarti urang kudunya mau takwa, naon beunang ya. Anggape urang geus kurban, baca anu urang kurban itu dari takwa, teuing teh mau takwa lagi. Itulahnya kurang lebih. Jadi masih kene ada tanya. Berarti kan kurunya apa? Ya. Jadi reku para ulama secara umum ieu dalil teh disebut dalil keikhlasan atau dalil niat. Sebab bisa jadi urang teh berangkat dari sakit hati. Ampulannya simpen ngoblak-blakan, sim kuring ge ngalaman terus terang. Tapi ketika disadari benar salah, sim kuring pernah melaksanakan suatu bentuk ibadah karena sakit hati. Jeung ibu-ibu ge mungkin pernah. Jelas kan? Mungkin bapak-bapak pernah. Aing ngaji Yasin 40 kali. Sakit hati. Bisa kebaca kan? Jelas kan? Kamu enggak rahasia pribadi kan? Allah maha uningannya. Tanda tanya ikhlas lain kan? Terserah jawab lah pribadi. Ketika urang geus kabongkar, maka urang pun bertanya karena Allah lain. Karena sakit hati, jelas urang dijawab. Berarti sekian amal urang nyebur mungkin hasilnya dosa. Ya, jelas insya Allah. Nah, ayat ini peristiwa nggak jelas. Pernah terjadi anu sokri, memang sokor sih hadisnya sokor bisa enggak orang bahkan semua orangnya segala mampu mengucapkan lah.
pernah mungkin dalil atau hadis berkenaan dengan niat. Aya jelema ngaran teh umukis. Ya, ngaran umukis, ngaran kaunya teh apa hasil goreng ngaran asli. Jadi muncul kurang mah inung si kucrit lah. Hijrah ke Madinah urusan Nabi. Aya seorang lelaki anu diajak hijrah mung wae setelah umukis hijrah ke Madinah, tiba-tiba tahun kemudian si eta pun hidup hijrah. Maka diceritakan ke Nabi mesem mengomentari tentang peristiwa eta mah, tapi Nabi nyaurkeun hadis secara umum. Maka saur Nabi teh innamal a'malu binniyat. Dan segala sesuatu perbuatan, amal jika perbuatan pasti didasari dengan niat. Niatnya, wajib Nabi teh wa innama likulli imri'in manawa, pasti semua aktivitas jelema ada latar belakangnya, ada niatnya. Nah, ieu oge hadis teh jadi ukuran ke seorang filosof begitu nya. Meureun teh naon eta cara disalah. Ke seorang filosof, lamun jelema berbuat sesuatu tanpa niat itu mustahil. Sebab lamun jelema sudah kehilangan niat, sudah kehilangan kesadaran dirinya. Sok disebutna naon? Ring. Ukuran kejiwaan. Maka sok aya dina persidangan kasus aya uji naon namanya. Ketika hasil dokter, oh orang ini tidak normal, maka kasus begitu. Ya, jadi mustahil jelema berbuat sesuatu tanpa ada niat. Paman kana hijratu ilallah wa rasulih, lamun jelema hijrah seandainya amal nate berbentuk hijrah pindah tempat, lamun tujuanna ka Allah jeung ka Rasul pasti datang ka Allah ka Rasul. Kenyataan si anu tidak datang ka Rasul. Berarti geus terjawab ya. Kemudian Nabi teh paman kana hijratuhu, lamun aya seseorang anu hijrah nate lantaran rek dunya yusiwa, pasti kalinya jigna. Ya, lantaran memang aya dari sekian banyak jelema maka anu hijrah ka Madinah teh dengan membawa dagangan. Jadi mainan lah lain dek mengikuti Rasul, tapi iring-iringan ngilu kelompok lantaran bawa dagangan datang ke Madinah teu menghadap Rasul tapi jigna ka pasar. Ya. Paman kada hijrah li imroatin, lamun aya jelema hijrah teh lantaran awewe tadi we cenah kita sebut yun ibu pasti nake jika teh kawin. Berarti si orang tersebut teh sebabna latar belakangna teh lantaran tertarik ka umikis. Namun seandainya umikis teh hijrah, mal mungkin si eta hijrah. Nah, jadi berangkat hijrah teh terdorong. Jadi simbol, insya Allah paham itu niat yang sebenarnya. Ya, kira namun kurang contohna ajeuna kurang tengah aja belum kali majelis ini berangkat dari mana. Insyaallah semua tidak bisa dijawab. Nah aku pursak kawasa kawa sehingga cek kurang senama kairit cirincang yang bawa cirincang. Ya, makanya itu teh jelema sudah hilang kesadarannya.
cek versi Imam Ghazali naon bedana jeung mayit hirup mun bahasa ieu nama meureun robot jadi ukur kayak recikin pada batu ngalut ngilu we ngalut eta dia mah geus kehilangan kesadaran diri itu disebut kategori teu normal. Maka dia pikeun memprediksi nah amal urang teh masukna mungkin mabrur, mungkin makruh, mungkin makruh, mungkin makruh. Kumaha lamun kuring hayang mardut kanji berarti urang harus tahu. Ya, Bina Ali Imran ayat 28 mana pilih. Oh, beda ke Muhammad. Intu lamun sek maneh nyumput-nyumputkeun di sudurikum nu aya dina dada maneh. Kosok ya. Urang sok nyumputkeun perkara anu aya dina jero hate urang. Sering bahkan memang aktivitas kayak itu. Lamun dia mah disumput-sumput. Mungkin setiap hari. Autogrup atau mana terang-terangan nu aya eusi hate teh dijejakkeun belak-belakan. Ya lampun Allah mah uninga rek disumputkeun rek terang-terangan keaslianana Allah uninga. Kanya seandainya urang ayeuna tadi sebutkeun ngaji berangkat dari mana? Kan urang ngaji kan Allah itu baik mungkin terang-terang walaupun berkata urang terang tapi urang sadar tahu apakah sebenarnya atau hanya nutupan isi hati. Bisa tak Allah mau ingat berangkat dari itu. Jadi percuma secara ukuran proses rek terang-terangan atau rek disebut di hadapan Allah percuma. Tapi ke diri orang mah aya nilai tertentu ketika disebutkan, ketika terang-terangan aya nilai plus minusnya ke urang. Allah akan menilai ke pribadi orang. Tapi untuk Allah tidak ada gunanya. Urang rek terang-terangan atau rek disembunyikan niat urang yang sebenarnya ke Allah. Apa daya beda. Jadi kumaha tuh hayang mabrur. Pasti ya mau hayang mabrur cuma hayang makruh bahkan makruh ge karena bisa mantap hayang ya mabrur rata-rata muncul ramah hayang berkualitas membudak sekolah hayang ranking hayang juara gitu kan sampai situ tujuannya tadi dia sampai jelema pasti hayang harus. Maka ketika ulang hayang mencapai itu berarti harus ya, lan tanadul birro maneh mua bisa nepi mencapai tingkat mabrur hatta kuntiku memang tuhipun sehingga orang bisa mengeluarkan seperti nu dicita-cita ulang
jemaah ieu benernya berarti yang mabrur si Allah mual bisa harus ada ukuran hayang diterima ku Allah mabrur hayang diterima mabrur kurang nu tadi kurang teh boga penilaian boga karesep boga nyaho mana nu halus nu goreng nyaho kan boga kabeh ge apa mesin goreng boga karesep iya lah sebut contoh kemudian mari aturan dalam coklat sesuai dengan satu itu kedua aya dua ukuran resepna diri urang nah berarti kita ya ukuran karesep Allah jeung karesepna tadinya ieu nu anu mungkin kudu apal teh ayeuna ukuran pribadi ukuran umum beulaanan moal aya anu resep kana barang urut kecuali terpaksa yes kabeh ge hayang nu anyar nu weuteung lamun maneh geus bisa ngaluarkeun anu weuteung anu anyar tah eta teh bisa mencapai tingkat mabrur lamun dina segi materi bener diurut lamun pagawean urang nyaho pagawean urang tahu pagawean kemampuan urangnya walaupun batur teu nyahoan kan kemampuan urang kabisa urang tapi urang nyaho pribadi urangnya moal bisa lamun pagawean urang teu ditumpahkeun kabeh contoh lamun tukang ngaji nyaho tajwid dina salat aya tajwid kan nyaho urang tajwid prak salat berarti nyaho baca anu alus nyaho tukang tajwid tapi ketika dibaca hareupeun Allah bacaan anu paling goreng urang nyaho nu alus mabrur ya tepat lamun bentuk pakanan kada haram weuteung pasakan weuteung jeung pasakan bari atawa bakasa urang resep nu mana nah ari merek sesa mual dulu ya ini mah bae mana iklan keun saya pakai baju kapur leutik mana ini akan dirasakan Pak Imat tadi pan lamun niat orang tina awalna tina nyeri hati teh kan moal ditarima lah teh ikhlas gitu tapi kan aya maksudna lamun doa jelema nu teraniaya nya nyeri hati gitu kan ditarima tapi ibadahna moal ditarima sedangkan lamun urang dikana cepat ibadah heula meureun eta syukur kali memang harus kan bingung ya nah ini bisa jawab saya tolak anak berarti nu tadi teh hanya ya kurang teh bakal nyeri hati biasana aya berkaitan jeung pandangan nu tadi awas tentang halus tentang goreng jadi eta kedua tentang status dina aturan hukum aya disebut hak jeung kewajiban
benernya aya hak jeung kewajiban. Ayeuna contoh kasus tadi aya dunungan, aya pagawe babu jongos. Mun dunungan sejauh mana kewenangan dan tanggung jawab, aya batasan. Ketika si pagawe oge aya hak kewenangan sampai di mana hak dan kewajibanana, didinya nu mutu ngaturkeun. Jadi kesimpulannya, lamun kurang hak, nah berhak dicarekan disebut berhak dicarekan, maka tidak ada alasan sakit hati. Ya, contohnya, urang kan tadi, urang nyaho pagawean alus, jelas, nyaho kan, dunungan urang ge nyaho pagawean alus. Berarti orang sebagai karyawan berkewajiban melaksanakan kepampuhannya sebatas mungkin. Jelas. Ku urang dikerjakeun lelewode. Kudunungan dicarikan. Itu hak. Tidak berhak manehna sakit hati. Karena memang manehna sadar. Kudu sakit hati teh kudu di sorangan. Kudu teh kenapa saya berbuat salah? Baru urang nyaho. Ya. Tapi lamun memang urang sudah ada kemampuan, aya batas-batas aturan. Pegawaian itu maksimalnya sampai di mana? Nah, kemudian di luar itu si dunungan garekan. Baru sakit hati pun dibenarkan kok Allah. Nu disebut doa orang sakit hati diijabah ketika mereka tersebut berhak sakit hati. Tapi lamun tidak berhak sakit hati mah mual. Contoh lah, mun simpun bicara dasar si demai, nah memang kuring demai tidak ada hak sakit hati. Kudu nate betul, kudu teh kitu mulai jadi hati. Nah, kuduna memang betul, seandainya harus tersinggung Allah lah nonina kan. Nah, etamat tidak berhak sakit hati. Sebab postur tubuh kurang mah, jelas Allah yang berbuat, Allah yang bertanggung jawab. Tapi lamun kurang diledek dalam hak kewenangan dari kurang sorangan, bisa. Kurang boga pekerjaan memang layak mah itu pekerjaan. Kemudian dilecehkan ku batur, tapi memang pekerjaan kurang geus maksimal sesuai aturan. Nah, eta mah tidak bisa. Lain sakadar hak sakit hati sabenerna. Nah, protes pun boleh, rek secara hukum, rek protes secara spiritual. Jadi lamun ngadu kalau teh seolah-olah protes spiritual. Gusti abdi nyeri hati, boleh. Memang hak lamun itu. Nah, contoh mungkin ke awal cepat. Awal diserahkan ke salah kiri. Kalau enggak tidak berhak boleh. Boleh sakit hati, Gusti nyeri hati abdi sakit. Memang betul terang. Karena mana? Si laki berbuat salah. Ngagugat ke pengadilan itu duit, ya akhirnya kalah. Lamun tapi lamun memang kesalahan dirina, jangan sakit hati ya. Terima saja lah. Kuduna menyesali diri nu kitu teh. Ya. Contoh. Allah geus nyarita ka Nabi Adam. Lakuma aduun mubin. Adam, Hawa ingat setan musuh maneh. Hati-hati. Jangan sampai Allah, jangan sampai maneh dikeluarkan di surga karena terjebak setan. Allah sudah beritahu. Jadi
Tapi Allah teu pernah ngomong ka setan, awas ya setan, mun maneh ngaganggu Adam. Tiga, lu setan awas manusia ngaganggu Adam. Maka setan ngaganggu tidak bisa. Nah, saya bebas. Lu bicara ngadegetan sajaro itu Adam. Setan tadi bicara. Naon salah setan? Nagoda apa salahnya? Saya mau bebas. Tapi Adam diperingatkan, ulah kajebak ku setan. Ketika celaka Adam menyesali diri, istirobana dorana api nusa itu menyesali diri. Tapi lawan Allah pernah nyarek mah ka setan, awas setan lo Adam boleh protes. Bisa kan paham? Ya. Jadi sakit hati teh betul sakit hati atau lain harus tahu. No dijawab aku Allah yakin memang hak mereka sakit hati. Tidak berhak mohon jelas. Mana? Lamun yang kecil itu eta mah ukurannya malobanya kan tadi bijina kata-kata eta teh di mana berenang soal perubahannya soal kata-kata tadi ya. Lamun teh mah kurang yakin keesaan Allah, bahwa mungkin Allah marentah atau menganjurkan, bahwa mungkin Allah menganjurkan, pasti mampu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Bahwa mungkin Allah menganjurkan, pasti kurang mampu. Itu dibetulkan. Lantaran cek Allah dina hadis ana inda dhanni bi abdi. Mun maneh nyangka urang teu mampu maneh moal. Mun maneh nyangka urang kawasa bakal bukti kekawasan Allah. Ron. Ya, tapi lamun aya panas ku batur kasih ku kawan. Jadi bisa-bisa panas hate mah mendekati kana hasud. Mendekatinya jadi bijir nanti mana cek simpuring aya ukuran jelema aya ukuran Allah. Gitulah menurut insya jelas menurut. Nanti maksud Bu RW mantan mah jadi motivasi seseorang mungkin yang ekonominya agak di bawah. Iya, cekorin oke motivasi itu berangkatnya di mana? Apa kurang yakin bahwa Allah teh adil. Mual mungkin Allah menganjurkan pasti semua orang mampu. Berarti saya ingin berjuang, ingin membuktikan. Betul tidak? Benar, harus benar. Karena itu pasti. Lantaran set Allah ke lima nuri berlakunya hanya untuk orang yang mau. Tapi orang maka karek adanya juta, mal mampu. Ya sudah, set Allah ke nganggap mal mampu. Ya, jadi kumaha motifnya gitu. Tapi lamun kurang kapanasan ku batur mah ya aya di hadis panjang lah ana sakieu we lah. Masalah kurban adanya kalau aya anu ke seseorang dia tuh padahal dia masalah mabrur ya mungkin mampunya satu, tapi kadang buka pengetahuan aku maha gitu, tetap dia mah yakin kudoma gitu kan, anu mabrur nak teh, Namun kuring kudu menjawab mengukur teu langsung peristiwa baheula da kuringna teu lahir ka Nabi. Cenah loba
dua pendapat. Satu, dasar cerita Habil Qabil disebutnya doma lain sapi. Jelasnya harapan kan ceritanya Habil Qabil, bukan Habil kan doma ibas doma, maka orang pasti yang paling baik doma. Ya jelas itu. Kemudian peristiwa Nabi Ismail digantian ikut domba. Cenah menurut riwayat bahwa domba tersebut teh domba anu Habil di kurbankan dia, dipulangkan diri masjid kita itu. Nah, jadi dalam menjawab memang ceritakan al-tafsir diceritakan bahwa domba anu dipakai ngeganti Nabi Ismail teh domba anu ku Habil dikorbankan. Lantaran harita teh lain dibenci kan, diturut di gunung. Kemudian diambil ku Allah melalui cahaya, disambar ku cahaya. Mula model kelaban atau enggak sama berarti itu. Maka dasarnya eta jadi apa orang yang terbaik domba itu ya. Dina cerita sabenerna nama simkuring teu pernah yang teu bisa ditambah can ngadenge anu ngabejer beaskeun tentang nominalna Nabi kurban. Apakah Nabi teh kurban teh lebih banyak domba atau lebih banyak sapi? Lantaran Nabi teh sering kurban domba, sering oge sapi. Ya, sabenerna mah. Jadi lamun nyebutkeun Nabi ge domba, aya riwayat jandakeun sapi. Nah, jadi bukan gimana? Ngan mungkin itu tah dasarna boga anggapan. Tapi ukuran tetapi dina pembeli membeli sodako satu subjek na ulang ya, yang objek na oge jeung zaman berpengaruh. Tadi ukuran mabrur makbul mabrur ya, zaman tempat. Di Jakarta mayoritas resep daging baik sapi kurang. Di kurang ayeuna mayoritas lebih resep daging sapi domba kurang. Walaupun teuing latar belakang namanya, berarti lebih dominan. Nah, kurang mah da hayang domba, cik Allah domba. Nah, Quran contoh domba we harus domba. Sementara yang dibeli itu sakun domba. Ini kontradiksi. Ya. Nah, ini yang berbenturan. Jadi berenang. Tadi nu disebutkeun layanallahu haluhum hawalani mauha atawa lantanalu diro hatatun kikum matuhibun teh. Dirinya teh ada perubahan situasi kondisi sebab ayat ya. Man sarrahu ayusarrirallah falyasirri apa mun maneh hayang ngabungahkeun Allah bungahkeun dulur maneh ya. Oke. Lamun urang hayang ngabungahkeun Allah, bungahkeun dulur maneh. Kembalikeun we kana sedekah, kana pemberian. Allah supaya bungahkeun melong urang seperti urang balong budak bungahkan. Ya, Allah teh hayang bungahkeun nempo urang. Urang kudu membuat dulur urang bunga. Berewe daging sapi, alhamdulillah bunga. Allah teh bungahkeun melong urang. Tapi berbeda dong, orang mati buruk. Nah, jadi jelasnya, nah, jadi bisa jadi gitu, lamun orang bentuk kurban harus gitu. Kumaha lamun ditinggali kurang kemampuan, ya, kemampuan. Ya, cek gue ada apal, Allah teh uninga, rek terang-terangan, rek disumput-sumput. Ya,
misalkan lamun mah versi pendapat ulama bunga mana diberi doma begang jeung hayam jagoling. Yes. Maka ayat kaul ulama kepada doma atau hayam kurban. Tapi ketika sampai batas minimal abdi teu buat kurban susah kalau kowe mau maneh kurban. Kan gitu ya. Jelas kan? Jadi ayat kurban ukuran fikih nyata sapi doma ukuran, ayat kurban ukuran pribadi maneh sanggup berkorbannya sejauh mana. Maka ayat kalau ulama geus teh hayang beuci bagikeun ka anak maneh. Kan sok bahaya teh. Cek nogar korban teh walaupun dahar sanima. Itu mendapat pahala diri ngan tidak standar fikih. Itu cit ahli tasawuf. Ininya ulah maksud pun hayang ngomong bari pegang, bari murah dibunuh deui. Mending dong, bari saya. Tah, gitu. Ya, alam. Maka ayeuna aya pendapat lainnya pernah nanti dike bisa kurban domba kusak keluarga. Aya nyebutkeun kitu lain ukuran fikih eta mah ukuran pahala. Ya. Da urang kabedatna domba hiji ge misalkeun wah ngorbankeun beri mas terus kan berkorban kan. Dek nganyuk motor terus pakai kurban berkorban teh geus kurban. Anak-anak gue kabeh semangat gue lah pakai kurban kula warga teh kan semua berkorban. Nanti mah hana seulah geus abang bakal boga motor eta tuh terus kan berkorban teh berkorban sisi hati nafsu kan sebut budak geus bangga boga motor da mare geuning terus oke kurban kan berkorban perasaan geus kurban sepakat mereka semua punya nilai pahala pengorbanan. Nilai fikihna mah sakulang kan kurban mah. Tapi yang merasakan pengorbanan sakeluarga. Jadi ulah maksakan meuli domba goreng buah yang gua bari putus teh hiji harus. Ya, maka enten ieu mah tadi di antara makbul kita sampai ikhlasnya pan di urang seueur bisa amalan-amalan ibadah anu sisi panggilan sisi nyawi amal penir Islam sisi nyana lain dua sisinya selalu orientasi dunia nah eta kumaha eta jadi penyampaian agama teh ayo ayat basyiron wanadiron di ringkas mah pangdebita jeung ancaman janji atau sanksi maksudnya ya siapa berbuat ini dijanjikan ini siapa berbuat ini siap diancam ini itu plus nama. Nah, dina segi basyiron teh bertahap ya bertahap disebut ayat kurikulum lah, disebut ayat kurikulum. Kurikulum tersebut disesuaikan dengan keilmuannya. Jadi lamun ke zaman ayeuna beda kurikulum yang juga dewasa usia tersebut. Nah, setiap agama dinas amal mun maneh ngamalkeun anu tah ini bakal ini itunya aya memang aya eta teh disebut nate pangdibita berlaku keur jelema bodoh anu can nyaho. Memang bener aya kitu memang carana Allah termasuk sampai pangdibita nu maca ieu masuk surga maca ieu amalan ini pahala sekian derajat sekian eta teh pangdibita keur ngabegenyokeun budak anu kedul. Jadi jelema anu tingkat kesadaran keilmuan anu rendah-rendah.
Gitu. Nah, ketika naldiron aya berbentuk ancaman, eta teh keur jelema nu bedegong. Itulah ancaman-ancaman bedegong. Ya, jelas deh. Tapi lamun untuk meningkatkan kesadaran disebut nage tafakarun ulul albab ulul absar. Afala ta'qilu mah itu ngerti baik. Eta mah untuk orang-orang yang katakan macam ulama kelas akademik. Pertanyaannya, nah orang terjadi budak wae didita kayak gitu. Contohnya, baca ini akan maju usaha. Secara konteks tidak ada jaminan itu. Nawan ayat kelas umum contohnya. Bedanya, wa ma min dafatin fil ardi illa Allahu rizquha. Tak eta teh ayat tersebut teh teu sarua ditarima ku kelas bodoh jeung ditarima ku kelas pintar. Nerjemahkeun nanti. Ya. Lamun ke kelas bodoh biasana jadi kedul. Mual aya anu ngarayap di muka bumi ini tanggung jawab Allah rezeki. Kerja, maka baiklah bawa anak kalau tahu, terus kumat isuk lah, soal harus. Tapi kerja, molor, baik Allah rezeki ya, terus jangan mau bodoh mungkin. Tapi kerja mengerti, kerja mau apa, timbul ke era dina iman nanti. Allah sedemikian tanggung jawabnya. Banyak orang kesujud-sujud aja. Sadar aing tadi tanggung jawab dunia segala bidang, tapi kan timbul rasanya. Ya Allah, menyebut subhanallah subhanallah aja. Acik atuh. Beda kan? Nah, jadi ayana kitu teh mungkin cara penyampaianana anu ya kesimpulan ya istilah ya. Kamana eta wayogna? Bisa dikatakan kemarin yang dikatakan dari singkuli jelema teh barupa aya jelema anu berpedoman resep jeung resep. Ketika resep digawe, resep digawe maka perlu pambibita. Yes, kan? Ibu resep tadi kan dia ini tadi, resep tadi itu tadi. Macam-macam kan? Aya jelema anu berpikir nate hasil atau tidak hasil. Mending kali itu ya, ulangi maju usaha ngaji kali itu mah. Kali itu urang macam-macam. Hasil atau tidak hasil. Jelas kan? Nu kitu. Dia nyata di alam. Ibu-ibu resep keajengan tapi resep ke pemerintah. Resep ke pemerintah disebutnya aya jelema. Izin ke pemerintah. Ketika aya ajengan wani nyarekan pemerintah. Ayo asa ajengan. Resep da mana? Asa dipangmeunang. Aya jelema anu cinta pemerintah, izin kana kitu. Panu pro pemerintah jelema tuh. Jelas kan? Hari ini kajian itu ayah ajengan di bawah ajengan anu bela pemerintah. Jelema teh kitu. Ya sebenarnya sok ini heran namun ayah ajengan amak nyarekan pemerintah. Nah, pasti itu bagian job. Ya. Jelas. Ulang kan gitu ya, Jokowi bagur. Beda deui kan? Nah, resep jeung resep. Aya jelema anu hasil jeung berhasil. Eta. Tapi anu alus mah bener atawa salah. Jadi semua tindakan memikirkan benar atau tidak maka
Wangi mikirkeun hasil aja apa itu benar atau salah. Lantaran yakin ketika benar pasti Allah akan menjawab. Ya contohnya waman aroda dunya fa'alai bi idrihi waman aroda akhirata fa'alai bi idrihi. Ieu salah sahiji pedoman jelema anu prinsipna salah jeung bener. Jelema hayang dunya harus tahu ilmunya, maka pikiran mana yang benar. Tapi terlepas dari mana lagi hayang akhirat, maka pikiran mana yang benar. Dua pedoman. Ketika terjun karena urusan dunia, bisi rugi di akhirat. Ketika berterjun urusan akhirat, kelak bisa bisi dunia tertinggal kegagalan. Tapi ayat jelema anu berpikiran tentang salah jeung bener. Ayat jelema. Di antarana moal aya ngitung hasil jeung teu hasil, sadah bener jeung teresep jeung teresep. Lakin syakartum la azidanna. Allah yakin janji mun urang bersyukur apapun akan diberi. Geus teu mikirkeun ngitung untung rugi modal saya. Aing mah bersyukur ku Allah diberi untung geus sakitu. Aya nu pedoman dina bidang rezeki. Ya, lamun aya jelema anu hanya berpikir akhirat. Nu berpikir akhirat geus moal nabung di bank. Antara yakin cek Nabi sallallahu alaihi wasallam. Susahnya jadi kumaha ukuran lah eta teh. Mangga. Atos. Iya Pak, tina masalah kurban ya tina. Lamun misalkan urang karek kurban sedangkan posisi urang can pernah ekah gitu. Eta mending ekah heula punahkeun atawa kurban heula. Ekah jeung kurban teh sesuatu anu papisah daya umum. Ya, jadi ekah jeung kurban teh lain-lain beda-beda. Judulna beda, syariat beda, hukum beda. Ngan kebetulan cara praktekna hampir mirip. Jadi ekah kurban jadi. Kurban ekah jadi. Jadi intinya ari akekah mah hak indung bapa ka anak. Oge berbatas waktu. Jadi sabanya budak can akhir balik. Geus akhir balik teu berlaku. Aslina tidak ada ngakekahan diri sendiri. Ngan aya pendapat ku sabab baheula pernah baheula nek niat anu tapi terus wae. Tapi imam pendapat salah lain konteks lain asli menang sedari kodoan. Kurban mah hak urang ka Allah. Biasanya, ya, jadi kieu kurang deui. Urang kan boga anak, supaya boga anak teh ada nilai positif hadiri urang. Istilah mau ulah rugi tak boga anak. Pokoknya di dunia tuh marapan kudu anu atuh suka dari akhirat. Ulah ngarugikeun di akhirat itu urang. Maka sebelum akil balik akikah disebut nanti innal walad muqtarimun bi aqiqatihi. Budak teh digadekeun ka Allah dengan cara akikah. Ya, akikah digadekeun seolah-olah kieu lamun dalam ieu mah. Pasti abdi budak dimorehkeun eta budak urang teh ka Allah. Persmian nganggoborahkeun budak urang teh mencit. Tuh, ya. Kenapa dagu nulis sekolah tak protes udah, maka mana kan? Nah, wanita yang gadekeun urang mah.
Ya, hikmahna banyak bapak kan, memang itu konteksnya. Lamun kurban kan kurang diri kurang, jadi kurang lebih gusti kurang lebih rasipal nama tong nyiksa api terus tak eta dong. Biasanya kan simbolnya teh anak, seolah-olah anak diri awak, seolah-olah api matong dipencit, domba we pencit mah. Lamun sisi lain cek Ibrahim tong anak abdi atuh domba we gitulah seolah-olah kan akekah jina. Lamun secara pribadi Nabi Ismail tong api nu bisa geus nya domba. Gitu makna terkandung. Jadi dia teh aya penjabaran akekah gitu. Jadi beda. Nah, gitu. Jadi lah pada praktek tong istilahnya tulisan akekah tapi sudah gitu kadang-kadang bilang akekah mah hak bapak lain pribadi urang ketika bulan ke bulan geus gede ya geus akhir balikna jelas berapa jadi eta teh di mana pemahaman disebutkeun kudu akekah heula teh ngan sigana mah ajekan hayang dagingna yang hulu ada sih ya, jadi niat tersebut insya Allah tadi hadis menurut bulan berangkat dari mana. Nah, kita yang menentukan ulang ikhlas itu ada nanti tinggal merenang. Nah, objeknya yang dituju nah mudah-mudahan bisa diterangkan. Ayo, kita lihat. Mudah-mudahan kurang ibadah dia diterima. Apa sih itu sebutkan keterangan Imam Syafi'i Imam Ghazali menyebutkan kafirun namas ya tayaqqanu bi qiraatil Quran au bi dzikrillahi bi tasbih au bi takbir au bi tahmid walakin afdalu minhum bidikri di majlisil ini loba jelema anu lebih meyakini akan berpahala doanya dijabah dosana dihampura ketika berzikir dengan cara baca Quran atau wiridan atau sholawat loba kan lebih yakin padahal cek Imam Syafi'i padahal yang lebih istimewa kalau dibandingkan majelis ilmu. Jadi mau ibu geus kieu teh kudu nama langsung salat ngadu. Tak eta Gusti abdi tadi ngaji. Bere pemahaman abdi tentang ilmu yang benar bere ieu jeung ijabah doa abdi hayang boga iman bisa kieu. Nah, ini salah satunya. Betul kalian mungkin salah satunya ya sebut pengajian lah, pelajaran. Bahwa Nabi Musa kan apa waktu terlunta-lunta ketika masuk ke Rahmadian masih sia kebur manehna diuk ningali dua awewe ke ngajagaan domba. Ditanya, nah maneh bisa? Tak, ieu waktuna sore memeh balik ka imah teh kudu mere nginum domba. Cek dua awewe tapi abdi teu bisa da itu laki mungkul keme geus kuda geus balian buit geus balik maneh kakarap bisa mere nginum domba. Maka Nabi Musa teh sebelah tur kedua. Jadi Nabi Musa tadinya kita masuk puasanya, ucap-ucap mudah itu maka nilai ya teman. Nah, dibuka pamiukankeun bere nginum. Geus beres kitu Nabi Musa diuk kana tangkal kayu. Ngadua Robi ini lima anzalta ilaya min khairin fakir. Jengkes nama dia mahati nama Gusti abdi geus nulungan jelema di situ itu nyuhunkeun ama abdi ditampi jeung doa abdi dibicara. Caranya sabenerna mun kamari itu gerakan itu kalau sih Robi ini lima anjala mesti dia kehadean mau ditampi jeung abdi mesti kuningan abdi teh sabarapa di batu butuh anu ayatna
Tak kieu ge kitu jeung Imam Syarif paling afdol mun urang mempelajari agama kemudian doa. Gusti ulah paham bungkul diberi kamampuan ngamalkeunana sadengkeun ngamalkeun teh perlu duit. Bade perlu duit. Mudah-mudahan Allah mau dengar kekurangan saya. Yang penting sok sajan sakimungkina mudah-mudahan ngaji urang teh mabrur. Amin. Ayo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.